Tenembongan sinar nu hurung bet pundung duh ngajauhan berang can datang caangat petingku anteng wanina balebat ti belah wetan kahalang mega ngagulung gening eta teh tanggara mawa beja nu tetela piheman ayeuna ngan karingaran kalaleban ku hiji ngaran tenembongan sinar nu hurung bet pundung duh ngajauhan berang can datang caangat petingku anteng weningna balebat ti belah wetan kahalang mega ngagulung gening eta teh tanggara mawa beja nu tetela piheman ayeuna ngan karingaran
kasih.